Pi. Duh, kamana si Api nya? Telepon heula ah. Kotaan deh. Meuli heula kota ah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Enon, Si kota, Mang. Isi kota boleh. Yang berapa? 10. 10 giga? Ya. Siap. Kartu naon? Indosat. Indosat. Harganya 45. 45. Ah. Oh, mah. 08 0858 58 7000 7000 205. 205. Oke. Sabaraha? Sukses 45. 5. Dap, telepon lah nya. Mon. Asiga beas anu di imah nya. Beas menang di ieu pemerintah. Ayeuna ieu mau dah. Iya, Pak, mulanganna. Oh ya. Tadi 45 mulangan 55. Mang, punten nya. Kumaha? Iya. Nang meser di mana ieu? Oh, heeh. Tadi si Api. Jual ieu teh. Ieu pamere astaga. Majar mah cenah. Da tuh boga jeung meuli rokok jadi peser we. Aduh, emang hampura ya nya. Bade dicandak ieu mah. Ikan nang meuli. Ah, teu. Eta mah urusan engke jeung si Api. Oh, terus kumaha ieu? Ah, ieu mah pulangan we. Punten ieu mah urusan jeung si Api nya. Aduh. Ah, Ya aing kumaha lalakona meuli.